Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala barakatuh Ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in Allahumma anfa'na bima'alam tanah Wa alimna mayangfa'una wa zidna ilma Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'na bihi wa biulumih Bismillahirrahmanirrahim Kh Bismlahi ngawitan Abdi ngawaskana ia kitab naso ihul ibad barina nyuhunken pitulung sarang nyuhunken barokah kalawan nyebat jenengan Allah sifat na Allaharrahmani za anu meparina nikmat di dunia walatra kasadaya makhluk sifat na Allah arohimimi za anu maparina nikmat di akhirat kamu minungkul Alhamdul arisadayana puji lillai eta tetap kagungan Allah Kh Aladi anu ja'ala ngajanten keun Allahdi Al-oilmak kana elmu, arfa sifatti kanu pang luhur-luhurnatina pirang- pirang sifat Alkamaliyati anu sammpuna. Wasa du sareng nyaksikenun abdi, an kana sayaktos nakalalakan sarang tingkah Lailahaeta teaya pangeran anu hak di ibaan Ilallahu aning gustdi Allah, Wahdahhu sahji Allah la syrika te aya anu ngarencangan lahu eta tetepiken Allah Allahadi anu khosok nang tosken Allahdi nyatan Allah manka mahluk saakersa Allah ka ituman Min o ibadihiti pirang-pirarang hambana Allah Bilmaairi ku pirang-pirarang tapak damel alhikanyati anu bangsa'aan Hikmah Washahu sarang nyasikan Abdi Anna Muhammaddan karena saya tosnakang jeng nabi Muhammad Abdulduhu eta hambana Allah warozuluhu sarang utusan Allah. Allahaddi anu khosok nang tosken huka itu aldi nyatanakang jeng nabi Muhammad saha Allahu gustdi Allah ta'ala mahlur Allah. Kh kunaang toskinate bijami kamdi kusaa pirang-pirang kas samurnaan penghambaan tawa ibadah Wasolak sarang muga mapinan rahmat saha Allah hu guststi Allah Allah Sayyidina ka junjungan urangsadayana Muhammaddin tegesnakangjeng nabi Muhammad Allahhi anu malaak minuhan saha Allah hu guststi Allah ta'ala maur Allah, <kul> bahukana man na Kajeng nabi Shallallahu Alaihi Wasallam minjalalihitina lantaran keagungan Allah Al- ala anu maluhur Allah Jalla magung Allah waala sarang mahur Allah wainahu Wa sarengkana zatna Kajeng nabi Shallallahu Alaihi Wasallam minjamal lihitina keindahan Kangjeng nabi al-asna anuluhur anu mulia oro maka jadi Kangjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam masruron eta anu dibungken Mansurron tur anu di Tulunganwala Alihi sareng ka kulawargina Kangjeng nabi wasbih sarengka pirang-pirang sahabatbat na Kangjeng nabi wasana sarengka pirang-pirang Jami anu nyruk anu berjalan ala nah jihi di atas perjalanan anak Kangjeng nabi vanalu maka ngarahih itu salikin khoairon karena kaayaan waviron anu berlimpah ama Badu anpun disaabadankin bismillah Alhamdulillah shalawat Sinarerang salalam kakang Jing Nabi Muhammad Shallallahu Alhi Wasallam foakulu makanyarios Saal murtaji Jami anu banget ngap- ngarep, ngarep. goprol masawi kana dihampura pirang-pirang kasalhana Muhammadun Nawawiyun tegesna Muhammad Nawawi Ibnu Umaro anujannten Putrapa Megetna Umar Aljawiyu anu bangsa Jawa lempurna Hada Sharhun waok tuhu alalkitabi karena lapada Sharhun watok tuhu Alalkitab Hada ari iyo sarhun eta hiji penjelasan tuh étant Walok tuh anu mernaken Abdi hu kana itu Shararhun Alalkitabi ngajelaskan atas siji kitab Almusustaili anu urrung itu kitab alallmawa idi kana pirang-pirang papatah lil alamatik barina p kagungan jalmi nu banget pinter Alhaffidi anu jantanhaffid asaihi sihabiddin teges naseshihabuddin Ahmad dabenni Aliin Ahmad putra pambegetnali. Ibni Muhammadin Ali nujantan Putrapa Megena Muhammad Ibni Ahmada Muhammad Anujantan Putrapa Magna Ahmad asyafiyi anu bangsa Syafi Mahabna asyairi anu dikenal Bibni Hajar al-as sekolahi ku Nammi Ibnu Hajar al-askolani cummal misriyi salah jengnak Mesir lempurna takomada mudah-mudahan nyurambahken huka itu Syekh Ibnu Hajar al-as sekolahni Saallah gusti Allah ta'ala alur Allah birrahmatihi kalawan rahmatna Allah amin Was sama itu serngannamian Abdihukana itu Sharhun nasoihhal ibadi kunami naso ihul ibad hartosnak pirang-pirang nasehat kanggo pirang-pirang hamba Allah Vibayani Al-fadi muab Bihatin alal istiqda illiaumilmaad Dina ngajelaskan pirang-pirang lafad nu ayat dina kitab muabbihat alal istiqda diumilmaad. Munabihatun pirang-pirang pepeling alal istiqda di kanggo persiapan liyomil ma'adi piken dintenan kembali nyatana akhirat. was lalu sarang nyhunkan Abdi Allah ka Gusti Allah ala Karrima anu ma mulia Allah ayung Fi karena yang memanfaatkan Allah bihi karena itu naso Ihul ibad al- muslimi naaka pirang-pirang jalma muslim way ajala sarang mugi ngajantenken Allahu karena naso Ihul ibad dahirotan karena jadi amalsholeh adadahhirroante nya tak mayu aduk lil ahiroh perkara nu direken bakal manfaat piken akhirat nyatanak amalsholeh tea Ilah yaiddini dugi Ka dintenan kiamah amin Sakedik bilih ayah nutachanrang ia kitab anubade di austeh aya dua kitab nukaijik kitab asalna Atanapi matananyatanak naminateh kitab Muab bihatun alal istida di Liumil maad, karya Ibnu Hajar al-askoani Anjena seorang ulama besar madhab Syafiiyah anu muncul dina masalah elmu hadis B kitab sashohih al- Buhari nyatana Fahul Bari anu sangat terkenal jeung dijadikan rujukan ku para ulama etateh karangan Anjenana karangan Syekh Ibnu Hajar al-koani Anjena lahir dipusstot Mesir kaping 22 saban tahun 770 tilu Hijriyah. wafat di kota Kairo di Mesir di akhir-akhir bulan Dhul tahun 852 Hijriah. Nuka 2, kitab sarah atau napi penjelasan karya Syekh Muhammad Nawawi bin Umar al Bantani orang Banten lahir di Banten tahun 1270 Hijriah. Pupus di kota Mekah tahun 1314 Hijriah. Kahade bilih pagentos sareng Imam An Nawawi anu ngarang kitab Riyadus Solihin Adhkar An Nawawiyah jeng hadis arba'in tah etama benten ari nu ngarang kitab Riyadus Solihin mah etama Imam An Nawawi nu jenengan Yahya bin Sharof Al Hizami An Nawawi janten Nawawi teh nisbatna ari ngarang Riyadus Solihin mah ari iya ma Nawawi teh nami Aslina da ari anu ngarang Riyadus Solihin mah etama orang Damaskus orang Nawawi punya pupus nete tahun genep ratus tujuh puluh genap Hijriyah Ari yema orang Banten pupus tahun sarebu tilu ratus opat belas hijjriayah Satu penginten subhankaallahummawabbiham dika asya dualah ilahilah ang tastagbiruka watu bil wasallallahu alaidina mu Muhammad wala wa alihi wasobihhi wabaroka wasallam